Salam ada sorana resep asal ada ngegal ledeng guys palingan deh. Nah iya tahun 580 seorang sultan ngarana sama maji Salahuddin Al-Ayubi. Ingat ka Salahuddin Al-Ayubi waktu orang ke Mesir. Beuh, kajepen di Mesir pohar. Asa panghebatna bae meureun nya. Pan urang Mesir mah sebenarnya mah garagah, garelis. Nyeuleunyana. Asa bebeneran di solearna teh asa bebeneran. Ngan peda ubuntutan doang. Aduh Gusti Allah. Nah, Salahuddin Al-Ayubi nyana ceramah di Mekah, ceramah di Madinah. Nu diceramahkeun kebersatuan umat Islam lantaran Aqsa berubah tina masjid nu dibangun diperbaharui ku Sayyidina Umar menjadi gereja. Urang rebut kembali. Eta umat Islam Madinah, umat Islam Mekah, tamu-tamu munggah haji, setuju kabeh. Tetapi kan kesulitan kumaha ye carana ngumpulkeun jelema sadunya. Maka Sultan Salahuddin Al-Ayubi nyana nyieun sayembara saha anu bisa ngalunkeun siiran-siiran jeung pujian-pujian ka Kanjeng Nabi bakal dijadikan nomor satu pemenang nomor satu nomor dua bakal diberi hadiah. Wah Yaman nyieun Turki nyieun Mesirna sorangan nyieun Irak Iran wah beh nyararieun naon kitu ngaranna siiran siiran langsung ditilai dina sekian puluh nu menang adalah Ja'far Al-Barzanji. Tata anta syamsun anta badrun anta nurun fauqa nurin anta iksiru agalli anta misbahu suduri ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika salawat ya nabi salam alaika ada sorana resep asal ada ngegal ledeng. Salam alaika salawatullah alaika anta samta syamsun anjin Muhammad lir tebeda jeng panon poe caang anu luar biasa bahkan ngaleuwihan ti panon poe mah ngan sakadarnya angan alam jagat raya. Subuh riem-riem jol panon poe ya Allah beungeut taji pendi anu okos disolear ka deuleu beungeut taji Rusdi ge ka deuleun sakitu kasepna maksudna okos cepot Haji Rosidi masyaallah Robi Sugara bei ngan eleh jangkung eleh mancung eleh gede sama ngarana lain Haji Masuri masya Allah lamun di deuleu kurang beuh pohara jasa bobogohan beak mobil hiji batur majan teluk kayak boga bobogohan teluk beak mobil hiji ya mah bobogohan pleng bae spion eueuh balik kadinya ditanya ku Haji Wati spion ka mana lah budak nabrak ya nabrak mah teluk dua ieu mah dua eueuh kabeh. Ya Allah ya Rabbi, menang saminggu sen eueuh. Cak Haji Wati aye sen ka mana sen? Ieu tabrak di bae. Emang dipake ku sang budak ngaranna ge lah cenah teh sen eueuh.
Masya Allah karim. Tilu awas setirna. Ketilau kayak gitu bobo-bohana. Yang setir-setirna. Kau 4 kali lempang suku cek Kajiwati ke mana mobil? Lah. Jual cekiana teh. Sejarah luar biasa eta. Masya Allah. Oh, the bajingan dia setan. Panon poe nyorot ketingali, nu kasep ketingali, nu goreng ketingali, gelis ketingali, beke ketingali, gendut ketingali, kuabeh boro-boro manusia, munding hewan segala rupa ketingali, jarum potongnya ketingali. Kanjeng Nabi malain eta nyorotna datang ke ayeuna nyorot ke kampung Cilongok. Masya Allah Haji Patin kasorot kusinar Kanjeng Nabi kasep. Alah, siapa hasud semah? Haji Masuri kasorot ku Kanjeng Nabi. Banyak nengayakin muludan. Encan dibubarkan kesian panitia deh. Resep jasa merencananya. Ayo lewih namanan gitu gemeren. Ya Allah ya Rob. Yuk kasorot. Di dia coba, di dia yuk kasorot ku sinar Kanjeng Nabi. Ya di dia yuk kasorot ku sinar Kanjeng Nabi. Ya Allah ya Rabbi, berkatna dipanggul diiring. Diiring ka ditu. Ya Allah cek ulah rame-rame naon kudu keur ngobrol bajing pamajikan pisan rame-rame naon sih budak. Rame-rame